Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab tijan kalawan nyebatkeun jenengan Gusti Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat agung di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi tur anu maparinan nikmat alit di akhirat hungkul. Alhamdu ari sadaya jenis puji anu opat. Lillahi eta tetep kagungan Gusti Allah Rabbil alamina anu mangiranan sadaya alam. Wassalatu sareng ari rahmat Allah, wassalamu sareng kasalamatan Allah ala rasulillahi eta muga tetep kautusan Allah. Sholla mugi maparinan rahmat saha Allahu Gusti Allah alaihi ka Kangjeng Rasul wasallama sareng mugi maparinan kasalamatan Gusti Allah ka Kangjeng Rasul. Wa ba'du sareng dina sabada maca bismillah alhamdulillah sholawat sinareng salam fayaqulu tah ngucap saha fakiru rahmati rabbihi anu banget mikabutuh kana rahmat pangerana al khabiru anu waspada al basiru tur anu ninggal Ibrahimu nyaeta Syekh Ibrahim al bajuri anu bangsa bajuri zut taksiri anu gagabah tolaba parantos nyuprih minni tikuring saha ba'dul ikhwani sawareh pirang-pirang dulur aslaha mugi maparinan kalulusan saha Allahu Gusti Allah li pikeun kuring walahum sareng pikeun itu ikhwan alhala kana tingkah wasyana sareng kana kalakuan nyuprih an aktuba kana yen kudu nulis kuring lahu pikeun itu ba'dul ikhwan risalatan kana hiji risalah tashtamilu anu ngawengku itu risalah ala sifatil maula kana pirang-pirang sifatna Gusti Allah wa adda diha sareng pirang-pirang lalawanana itu sifat wa ma sareng perkara ya juzu anu wenang itu ma fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Allah wa alama sareng kana perkara yajibu an wajib itu ma fi hakir rusuli dina hakna pirang-pirang rasul wa ma sareng perkara yastahilu anu mustahil itu ma fi haqqihim dina hakna itu rusul wa ma sareng perkara yajuzu anu wenang itu ma fa ajabtu tuluy nyubadanan kuring hu ka itu ba'dul ikhwan ila zalika kana itu panyuprih fakultu atuh ngucap kuring wabillahi sareng eta tetep wungkul ka Gusti Allah at-taufiqu ari nyuhunkeun pitulung. Yajibu wajib ala kulli mukallafin kasaban-saban jalma mukallaf naon ayyarifa yen nganyahokeun itu mukallaf ma kana perkara yajibu anu wajib itu ma fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Allah wa ma sareng kana perkara yastahilu anu mustahil di Gusti Allah wa ma sareng kana perkara yajuzu anu wenang di Gusti Allah fayajibu atuh wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Allah naon al wujudu sifat wujud anu hartosna aya wadiduhu sareng ari lalawanana sifat wujud al adamu eta sifat adam anu hartosna teu aya wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan sifat wujud mustahil sifat adam wujudu hazihil makhluqati eta ayana ieu pirang-pirang makhluk wayajibu sareng wajib naon al kidamu sifat kidam anu hartosna heubeul wa maknahu sareng ari maknana sifat kidam annahu eta yen saestuna Gusti Allah la awwala eta teu aya kawitan eta maujud lahu pikeun Gusti Allah
ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Wadiduhu sareng ari lalawanan sifat kidam al hudusu eta sifat hudus anu hartosna anyar. Wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan sifat kidam mustahil sifat hudus annahu eta yang saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktian Gusti Allah hadisan eta anu anyar lah taja tah yakin mika butuh Gusti Allah ila muhdisin kana anu nganyarkeun wahwa sareng ari itulah taja ila muhdisin muhalun eta mustahil. Wayajibu sareng wajib fi hakihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Allah naon al baqa'u sifat baqa anu hartosna langgeng wa maknahu sareng ari maknana itu baqa annahu eta yen saestuna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Allah la akhira eta teu aya akhir eta maujud lahu pikeun Gusti Allah. Wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan sifat baqa annahu eta yen saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktian Gusti Allah fanian eta anu ruksak lakana tah pasti bukti Allah hadisan eta anu anyar wahwa jeung ari itu lakana hadisan muhalun eta mustahil. Wayajibu sareng wajib fi hakihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon al mukhalafatu lil hawadisi sifat al mukhalafatu lil hawadisi anu hartosna ngabedaan ka pirang-pirang anu anyar wa maknahu sareng ari maknana itu sifat mukhalafatu lil hawadisi annahu eta yen saestuna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah laisa eta henteu Gusti Allah mumasilan eta anu nyaruaan lil hawadisi ka pirang-pirang anu anyar falaisa atuh teu aya lahu eta tetepikeun Gusti Allah naon yadun panangan wala sareng teu aya naon ainun soca wala sareng teu aya naon uzunun cepil wala sareng teu aya naon ghairu zalika saliyana itu anu kabeh min sifatil hawadisi tina pirang-pirang sifat anu alanyar wadiduha sareng ari lalawanan sifat al mukhalafatu lil hawadisi al mumasalatu eta sifat mumasalah anu hartosna nyarwaan ka pirang-pirang anu anyar wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana itu sifat mukhalafatu lil hawadisi annahu eta yen saestuna Gusti Allah laukana lamun mah kabuktian Gusti Allah mumasilan eta anu nyarwaan lil hawadisi ka pirang-pirang anu anyar lakana tah pasti bukti Gusti Allah hadisan eta anu anyar wahwa sareng ari itu lakana hadisan muhalun eta mustahil. Wayajibu sareng wajib fi hakihi dina hakna Gusti Allah ta'ala maha luhur Gusti Allah naon al qiyamu bin nafsi sifat al qiyamu bin nafsi anu hartosna jumeneng kalawan zatna wa maknahu sareng ari maknana itu sifat al qiyamu bin nafsi annahu eta yen saestuna Gusti Allah ta'ala maha luhur Gusti Allah la yaftaqiru eta henteu mikabutuh Gusti Allah ila mahalin kana tempat wala sareng teu mikabutuh Gusti Allah ila mukhassisin kana anu nangtukeun wadiduhu sareng ari lalawanan sifat al qiyamu bin nafsi al ihtiyaju eta sifat ihtiyaj anu hartosna mikabutuh ilal mahali kana tempat wal mukhassisi sareng kana anu nangtukeun wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana itu sifat al qiyamu bin nafsi annahu eta yen saestuna Gusti Allah lawih taja eta lamun mami kabutuh Gusti Allah ila mahalin kana tempat lakana tah pasti kabuktian Gusti Allah sifatan eta hiji sifat wa kaunuhu sareng ari buktina Gusti Allah
sifatan eta hiji sifat muhalun eta mustahil. Walau ihtaja sareng lamun mah mikabutuh Gusti Allah ila mukhassisin kana anu nangtukeun lakana tah pasti kabuktian Gusti Allah hadisan eta anu anyar. Wa kaunuhu sareng ari buktina Gusti Allah hadisan eta anu anyar muhalun eta mustahil. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon al wahdaniyatu sifat wahdaniyah anu hartosna sahiji Gusti Allah. Fi zati dina zatna wa fi sifati sareng dina sifatna wa fil af'ali sareng dina padamelanana. Wa makna wahdaniyati sareng ari makna sahiji fi zati dina zatna annaha eta yang saestuna zat Gusti Allah laisat eta henteu itu zat murakkabatan eta anu disusun-susun min ajzain tina pirang-pirang juz muta'addidatin anu bing-bilangan. Wa makna wahdaniyati sareng ari makna sahiji fis sifati dina sifatna annahu eta yang saestuna Gusti Allah laisa eta teu aya lahu eta tetep pikeun Gusti Allah naon sifatani dua sifat fa aksaro tuluy leuwih loba anu tetep min jinsin tina jinis wahidin anu sahiji kakudrotaini seperti dua sifat kudroh wahakaza sareng nya kitu deui saterusna. Walaisa sareng teu aya li ghairihi eta tetep pikeun salian Gusti Allah naon sifatun hiji sifat tusyabihu anu nyarupaan itu sifat sifatahu kana sifatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Wa maknal wahdaniyati sareng ari makna sahiji fil af'ali dina padamelan annahu eta yang saestuna Gusti Allah laisa eta teu aya li ghairihi eta tetep pikeun salian Gusti Allah naon fi'lun padamelan anu tetep minal af'ali tina pirang-pirang padamelan. Wadidduha sareng ari lalawanan sifat wahdaniyah at-ta'addudu eta sifat ta'addud anu hartosna bing bilangan. Waddalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana itu sifat wahdaniyah mustahil ta'addud annahu eta yang saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktian Gusti Allah muta'addidan eta anu bing bilangan lam yujad tah moal dipanggihan naon syai'un hiji perkara anu tetep min hazihil makhluqati tina ieu pirang-pirang makhluk. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon al qudratu sifat qudroh anu hartosna kawasa wahya sareng ari itu sifat qudroh sifatun eta hiji sifat qadimatun anu heubeul qaimatun tur anu ngadeg bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Yujidu ngawujudkeun Gusti Allah biha ku itu sifat qudroh wa yu'dimu sareng ngeuweuhkeun Gusti Allah ku itu sifat qudroh. Wadidduha sareng ari lalawanan sifat qudroh al ajzu eta sifat ajzu anu hartosna apes. Waddalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat qudroh mustahil sifat ajzu annahu eta yang saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktosan Gusti Allah ajizan eta anu apes lam yujad tah moal dipanggihan naon syai'un hiji perkara anu tetep min hazihil makhluqati tina ieu pirang-pirang makhluk. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon al iradatu sifat iradah anu hartosna ngersakeun wahya sareng ari itu sifat iradah sifatun eta hiji sifat qadimatun anu heubeul qaimatun tur anu ngadeg
bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Yukhassisu nangtukeun Gusti Allah biha ku itu sifat iradah al mungkina kana perkara anu mungkin bil wujudi dina ayana au bil adami atawa dina eueuhna au bil ghaniyi atawa dina beunghar au bil fakri atawa dina fakir au bil ilmi atawa dina nyaho au bil jahli atawa dina teu nyaho ila ghairi zalika nepi ka saliyana itu anu kabeh. Wadidduha sareng ari lalawanan sifat iradah al karohatu eta sifat karohah anu hartosna kapaksa. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat iradah mustahil sifat karohah annahu eta yen saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktosan Gusti Allah karihan eta anu kapaksa lakana tah pasti kabuktosan Gusti Allah ajizan eta anu apes wa kaunuhu sareng ari buktosna Gusti Allah ajizan eta anu apes muhalun eta mustahil. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon al ilmu sifat ilmu anu hartosna uninga. Wahya sareng ari itu sifat ilmu sifatun eta hiji sifat qadimatun anu heubeul qaimatun tur anu ngadeg bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Ya'lamu uninga Gusti Allah biha ku itu sifat ilmu al asya'a kana pirang-pirang perkara. Wadidduha sareng ari lalawanan sifat ilmu al jahlu eta sifat jahlu anu hartosna henteu uninga. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat ilmu mustahil sifat jahlu annahu eta yen saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktosan Gusti Allah jahilan eta anu teu uninga lam yakun tah moal kabuktosan Gusti Allah muridan eta anu ngersakeun wa huwa sareng ari itu lam yakun muridan muhalun eta mustahil. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon al hayatu sifat hayat anu hartosna hirup. Wahya sareng ari itu sifat hayat sifatun eta hiji sifat qadimatun anu heubeul qaimatun tur anu ngadeg bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Tusahihu ngaluluskeun itu sifat hayat lahu pikeun Gusti Allah ayat tasifa kana yen kasifatan Gusti Allah bil ilmi ku sifat ilmu wa ghairihi sareng saliyana itu sifat ilmu minas sifati tina buktina pirang-pirang sifat Gusti Allah. Wadidduha sareng ari lalawanan sifat hayat al mautu eta sifat maut anu hartosna maut. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat hayat mustahil sifat maut annahu eta yen saestuna Gusti Allah laukana eta lamun mah kabuktosan Gusti Allah mayyitan eta anu maut lam yakun tah moal kabuktosan Gusti Allah qadiron eta anu kawasa wala sareng moal kabuktosan Gusti Allah muridan eta anu ngersakeun wala sareng moal kabuktosan Gusti Allah aliman eta anu uninga wa huwa sareng ari itu lam yakun qadiron wala muridan wala aliman muhalun eta mustahil. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon as-sam'u sifat sama anu hartosna ngadangu wal basoru sareng sifat basor anu hartosna ninggal. Wa huma sareng ari itu sam'u wal basor
sifatani eta dua sifat qadimatani anu heubeul duanana qaimatani tur anu ngadeg duanana bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Yan kasyifu narima kabuka bihima ku itu sam'u wal basor naon al mawjudu sakur-sakur anu aya wadidduhuma sareng ari lalawanan itu sam'u wal basor as-somamu eta sifat somam anu hartosna bonge wal umyu sareng sifat umyu anu hartosna lolong wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat sam'u wal basor mustahil sifat somam wal umyu qauluhu eta dawuhan Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah wa huwas samiul basir nya eta ayat wa huwas samiul basir wa huwa sareng ari Gusti Allah as-sami'u eta anu maha ngadangu al-basiru tur anu maha ninggal. Wayajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon al-kalamu sifat kalam anu hartosna ngadawuh wa huwa sareng ari itu al-kalam sifatun eta hiji sifat qadimatun anu heubeul qaimatun tur anu ngadeg bizatihi dina zatna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah walaisat bari lain itu sifat biharfin eta hiji huruf wala sautin sareng lain hiji sora wadidduha sareng ari lalawanan sifat kalam al bukmu eta sifat bukmu anu hartosna pireu wa huwa sareng ari itu al bukmu al khorsu eta teu bisa cacarita wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kalam mustahil sifat bukmu qauluhu eta dawuhan Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah wa kallamallahu Musa takliman nyaeta ayat wa kallamallahu Musa takliman wa kallama sareng parantos nyarios saha Allahu Gusti Allah Musa kakangjeng Nabi Musa takliman kalawan cariosan anu saenyana wayajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon kaunuhu qadiron sifat kaunuhu qadiron anu hartosna bukti Allah anu kawasa wadidduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu qadiron kaunuhu ajizan eta sifat kaunuhu ajizan anu hartosna bukti Allah anu apes wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu qadiron mustahil kaunuhu ajizan dalilul qudrati eta dalil sifat kudroh wayajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon kaunuhu muridan sifat kaunuhu muridan anu hartosna bukti Allah anu ngersakeun wadidduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu muridan kaunuhu karihan eta sifat kaunuhu karihan anu hartosna bukti Allah anu kapaksa wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu muridan mustahil kaunuhu karihan dalilul irodati eta dalil sifat irodah wayajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah naon kaunuhu aliman sifat kaunuhu aliman anu hartosna bukti Allah anu uninga wadidduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu aliman kaunuhu jahilan eta sifat kaunuhu jahilan anu hartosna bukti Allah anu teu uninga wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu aliman mustahil kaunuhu jahilan
dalilul ilmi eta dalil sifat ilmu. Wajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah Ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon kaunuhu hayyan sifat kaunuhu hayyan anu hartosna bukti Allah anu hirup. Wadiduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu hayyan kaunuhu mayitan eta sifat kaunuhu mayitan anu hartosna bukti Allah anu maot. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu hayyan mustahil kaunuhu mayitan dalilul hayati eta dalil sifat hayat. Wajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah Ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon kaunuhu sami'an basiron sifat kaunuhu sami'an basiron anu hartosna bukti Allah anu ngadangu bukti Allah anu ninggal. Wadidduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu sami'an basiron kaunuhu asomma eta sifat kaunuhu asomma anu hartosna bukti Allah anu bonge. Wa kaunuhu a'ma sareng sifat kaunuhu a'ma anu hartosna bukti Allah anu lolong. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu sami'an basiron mustahil sifat kaunuhu asomma jeung kaunuhu a'ma dalilus sam'i eta dalil sifat sama. Wa dalilul basori sareng dalil sifat basor. Wajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Gusti Allah Ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Naon kaunuhu mutakalliman sifat kaunuhu mutakalliman anu hartosna bukti Allah anu ngadawuh. Wadiduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu mutakalliman kaunuhu abkama eta sifat kaunuhu abkama anu hartosna bukti Allah anu pireu. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu mutakalliman mustahil sifat kaunuhu abkama dalilul kalami eta dalil sifat kalam. Wal jaizu sareng ari sifat wenang fi haqqihi dina hakna Gusti Allah Ta'ala bari nyata maha luhur Gusti Allah. Fi'lu kulli mumkinin eta migawe saban-saban perkara anu mungkin awatarkuhu atawa ninggalkeuna itu kulli mungkin. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana itu fi'lu kulli mumkinin awatarkuhu annahu eta yang saestuna Gusti Allah law wajaba eta lamun mah wajib alaihi ka Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah naon fi'lu syai'in migawe hiji perkara awatarkuhu atawa ninggalkeuna itu syai' lasoro tah pasti jadi naon al jaizu perkara anu wenang wajiban eta wajib aw mustahilan atawa eta mustahil. Wahwa sarang ari itu lasorol jaizu wajiban aw mustahilan muhalun eta mustahil. Wajibu sarang wajib fi haqqir rusuli dina hakna pirang-pirang rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmatna Gusti Allah wassalamu sareng kasalamatan Gusti Allah. Naon asidku sifat sidik anu hartosna jujur. Wadiduhu sareng ari lalawanan sifat sidik al-kizbu eta sifat kizib anu hartosna bohong. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana para rasul kasifatan ku sifat sidik mustahil sifat kizib annahum eta yang saestuna itu rusul law kazabu eta lamun mah barohong itu rusul lakana tah pasti kabuktosan naon khabarullahi bejana Gusti Allah subhanahu maha suci Gusti Allah wa ta'ala sareng maha luhur Gusti Allah kaziban eta anu bohong wa huwa sareng ari itu lakana khabarullahi kaziban muhalun eta mustahil. Wajibu sareng wajib fi haqqihim dina hakna para rasul
alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Naon al amanatu sifat amanah anu hartosna kapercaya, wadidduha sareng ari lalawanan sifat amanah al khianatu eta sifat khianat anu hartosna cidra, wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana para rasul kasifatan ku sifat amanah mustahil khianah annahum eta yang saestuna para rasul lau khanu eta lamun mah cidra para rasul bi fi'li muharramin ku sabab migawe kana perkara anu diharamkeun aw makruhin atawa perkara anu dimakruhkeun lakunna tah pasti kabuktian urang sadaya makmurina eta anu diparentah kabeh bimisli zalika kana saumpamana itu muharram aw makruh. Walayasihu sareng tesah naon anu maro yen diparentah urang sadaya bimuharramin kana perkara anu haram au makruhin atawa perkara anu makruh. Wayajibu sareng wajib fi haqqihim dina hakna para rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Naon tabligu ma nepikeun kana perkara umiru anu diparentah para rasul bitablighihi kana nepikeunna itu ma lil khalqi ka para makhluk. Wadidduhu sareng ari lalawanan sifat tablig kitsmanu zalika eta nyumputkeunna itu ma umiru. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana para rasul kasifatan ku sifat tabligh mustahil sifat kitman annahum eta yang saestuna para rasul lau katamu eta lamun mah nyarumputkeun para rasul syai'an kana hiji perkara mimma tina buktina perkara umiru anu diparentah para rasul bitablighihi kana nepikeunna itu ma lakunna tah pasti kabuktian urang sadaya makmurina eta anu diparentah kabeh bikitsmanil ilmi kana nyumputkeun ilmu. Walayasihu sareng tesah naon anu maro yen diparentah urang sadaya bihi kana itu kitsmanil ilmi elatna li annaka timal ilmi lantaran saestuna jalma anu nyumputkeun kana ilmu mal'unun eta dilaknat. Wayajibu sareng wajib fi haqqihim dina hakna para rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Naon al-fatonatu sifat patonah anu hartosna pinter, wadidduha sareng ari lalawanan sifat patonah al-baladatu eta sifat baladah anu hartosna bodoh. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana para rasul kasifatan ku sifat patonah mustahil baladah annahu eta yang saestuna kalakuan jeung tingkah lawin tafat eta lamun mah eueuh anhum ti para rasul naon al fatonatu sifat patonah lama qadaru tah pasti moal kawasa para rasul ayyukimu kana yen negakeun para rasul hujjatan kana hujjah alal khosmi kamusuhna wa huwa sareng ari itu maqadaru muhalun eta mustahil elatna li annal qur'ana lantaran saestuna al-qur'an dalla eta nuduhkeun al-qur'an fi mawadi'a dina pirang-pirang tempat kasirotin anu loba ala iqamatihim netepan kana negakeunna itu para rasul al hujjata kana hujjah al khosmi kamusuhna. Wal jaizu sareng ari sifatun nang fi haqqihim dina hakna para rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ay rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Al a'radul basyariyatu eta sifat a'radul basyariyah anu hartosna pirang-pirang sifat kamanusaan allati anu a'radul basyariyah la tuaddi anu teu nepikeun itu lati ila naksin kana kakurangan fi maratibihim dina pirang-pirang martabatna para rasul al-aliyati anu luhur kal marodi ari contona eta tetep sapertikeun gering
wa nahwihi sareng saumpamana itu marad. Wa dalilu sareng ari dalilna ala zalika netepan kana para rasul wenang kasifatan ku sifat a'radul basyariyah musyahadatuha eta kasaksina itu a'radul basyariyah bihim di para rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ali rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Khatimatun ari ieu eta hiji panungtungan yajibu wajib ala syakhsi ka manusia naon ayyarifa yen nganyahukeun itu sakhos nasabahu kana nasabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi ti jihat ramana Kangjeng Nabi wa min jihati ummihi sareng ti jihat ibuna Kangjeng Nabi. Fa amma nasabuhu ta anapun ari nasabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi ti jihat ramana Kangjeng Nabi fahuwa tah eta ari Kangjeng Nabi sayyiduna eta dunungan urang sadayana Muhammadun tegas nama Kangjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillahi anu janten putra pamenggetna Abdullah ibni Abdul Muttalib Abdullah putra Abdul Muttalib ibni Hasimin Abdul Muttalib putra Hasim ibni Abdi Manafin Hasim putra Abdi Manaf ibni Kusayin Abdi Manaf putra Kusay ibni Kilabin Kusay putra Kilab ibni Murrata Kilab putra Murrah ibni Ka'bin Murrah putra Ka'ab ibni Lu'ayin Ka'ab putra Lu'ay ibni Golibin Lu'ay putra Golib ibni Fihrin Golib putra Fihir ibni Malikin Fihir putra Malik ibni Nadri Malik putra Nador ibni Kinanata Nador putra Kinanah ibni Huzaimata Kinanah putra Huzaimah ibni Mudrikata Huzaimah putra Mudrikah ibni Ilyasa Mudrikah putra Ilyas ibni Mudorin Ilyas putra Mudor ibni Nizarin Mudor putra Nizar ibni Ma'adin Nizar putra Ma'ad ibni Adnana Ma'ad putra Adnan. Walaisa sareng teu aya fima dina perkara anu tetep ba'dahu dina sabadana Adnan ila Adama nepi ka Kangjeng Nabi Adam alaihi eta muga tetep ka Nabi Adam as-salatu ali rahmat Allah wassalamu sareng kasalamatan Allah. Naon torikun hiji jalan sahihun anu sahih fima dina perkara yunqalu anu ditukil itu ma. Wa amma nasabuhu sareng anapun ari nasabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati ummihi ti jihat ibuna Kangjeng Nabi fahuwa tah eta ari Kangjeng Nabi sayyiduna eta dunungan urang sadayana Muhammadun tegesna Kangjeng Nabi Muhammad ibnu Aminata anu janten putra pamenggetna Siti Aminah binti Wahbin Aminah putrina Wahab ibni Abdi Manafin Wahab putra Abdi Manaf ibni Zuhrota Abdi Manaf putra Zuhroh ibni Kilabin Zuhroh putra Kilab. Fatajdami'u tuluy narima pakumpul Siti Aminah ma'ahu sartana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi dina jihad akina Kangjeng Nabi Kilabin nyaeta Kilab. Wa mimma sareng eta tetep tina sawarehna perkara yajibu anu wajib itu ma aidon kalawan deui aya lama arien kudu nganyahokeun itu sakhos annallahu kana yen saestuna eta tetep kagungan Kangjeng Nabi haudun ari aya talaga wa annahu sareng yen saestuna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yashfa'u eta bakal nyafaatan Kangjeng Nabi fi faslil qada'i dina misahkeun hukuman. Wa hazihi syafa'atu sarang ari ieu syafaat mukhtasatun eta anu dikhususkeun bihi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma sarang eta tetep tina sawarehna perkara yajibu anu wajib itu ma aidon kalawan deui aya rifa arian kudu nganyahukeun itu sakhos ar-rusula ka pirang-pirang rasul al-mazkurina anu dicaritakeun fil Qur'ani dina Al-Qur'an tafsilan kalawan terperinci
Wa amma ghairuhum sareng anapun ari salian itu rusul al-mazkurah fil Qur'an fayajibu tah eta wajib alaihi ka itu sakhos naon aya arifa yen nganyahukeun itu sakhos hum ka itu rusul ghair mazkurah fil Qur'an ijmalan kalawan gemblenganana. Wa qad nazoma sareng nyatana parantos nganazomkeun saha ba'duhum sapalihna para ulama al anbiya'a ka pirang-pirang nabi allazina anu anbiya tajibu anu wajib naon ma'rifatuhum nganyahokeuna itu allazina tafsilan kalawan terperinci. Faqala atuh ngucap itu ba'duhum hatmun ala kulli zit taklifi ma'rifatun bi anbiya ala tafsili qad ulimu fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashri wa yabqa sab'atu wa hum Idrisun Hudun Syu'aibun Salihun wa kadza Zulkifli Adamu bil Mukhtari qad khutimu. Hatmun eta wajib ala kulli zit taklifi kasaban-saban jalma anu baleg tur berakal naon ma'rifatun nganyahokeun bi ambiya'a ka pirang-pirang nabi alat tafsili netepan kana terperinci qad ulimu anu nyatana parantos dikanyahokeun itu ambiya fi tilka hujjatuna dina ayat tilka hujjatuna al ayah minhum eta tetep tina sapalihna itu ambiya sama niatun ari 8 anu tetep mimba di asyrin tina sabada 10 wayabko sareng nyesa naon sab'atun 7 wahum sareng ari itu sab'ah Idrisun eta Nabi Idris Hudun sareng Nabi Hud Su'aibun sareng Nabi Su'aib Solihun sareng Nabi Soleh wa kaza sareng etanya kitu deui Zulkifli ari Nabi Zulkifli Adamun sareng Nabi Adam bil Mukhtari ku Kangjeng Nabi Muhammad anu diselir qad khutimu nyatana ditungtungan itu ambiya. Wa mimma sareng eta tetep tina sawarehna perkara yajibu anu wajib naon i'tiqaduhu nekadkeuna itu ma aidon kalawan deui anna qarnahu arien saestuna zamana Kangjeng Nabi afdalul quruni eta pangsae-saena zaman summal qarnu tuluy zaman allazi anu qarnu ba'dahu anu tetep dina sabadana qarnun nabi summal qarnu tuluy zaman allazi anu qarnu anu tetep ba'dahu dina sabadana itu allazi ba'dahu wayam bagi sareng peryogi lisaksi pikeun hiji jalma naon ayyarifa yen nganyahokeun itu sakhos auladahu ka pirang-pirang putrana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wahum sareng ari itu aulad ala sahihi netepan kana kaul anu sahih sayyidunal qasimu eta kahiji sayyidina qasim wa sayyidatuna zainabu sareng kadua sayyidah zainab wa sayyidatuna ruqayyatu sareng katilu sayyidah ruqayyah wa sayyidatuna fatimatu sareng kaopat sayyidah fatimah wa sayyidatuna ummu kulsumin sareng kalima sayyidah ummu kulsum wa sayyiduna abdullahi sareng kagenep sayyiduna abdullah wa huwa sareng ari sayyiduna abdullah al mulaqabu eta anu dilandihan bit thayyibi ku nami thayyib wa tahiri sareng nami tahir wa sayyiduna Ibrahimu sareng katujuh sayyiduna Ibrahim wa kulluhum sareng ari sadayana itu aulad min sayyidatina Khadijatal kubra eta tetep ti sayyidah Khadijah al kubra illa Ibrahima angin sayyiduna Ibrahim fatah ari itu sayyiduna Ibrahim
min Mariyata eta tetep ti Siti Maryah al-Qibtiyati anu bangsa Qibti. Wa haza sarang ari ieu akhiruma eta akhirna perkara yassaro anu parantos ngagampangkeun hu kana itu ma saha Allahu Gusti Allah anu tetep min fadlihi tina karuniana Gusti Allah wa karomihi sareng bageurana Gusti Allah. Walhamdu sareng ari sadaya jenis puji anu opat lillahi eta tetep kagungan Gusti Allah Rabbil alamina anu mangeranan sadaya alam. Wa shalla sareng muga maparinan rahmat saha Allahu Gusti Allah ala sayyidina kadunungan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad wa ala alihi sareng ka para kulawargina Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng ka para sahabatna Kangjeng Nabi wa sallama sareng muga maparinan kasalamatan Gusti Allah. Rabbi'nfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna allazi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina